Buat apa ini? Nah, guys, jadi di sini tuh saya lagi masak ya guys, karena ada Praktek. Praktek, praktek, praktek tata boga. Ini saya tuh mau bikin combro guys. Nah, ieu teh, ieu teh nu digoreng teh tempe, suraung, tambah bawang daun guys. Nah, mudah, kurang uyah tahu. Kurang gula menurut ibu mah, gulaan siapa? Kurang uyah bu kata aku. Kurang uyah. Uy, mantapnya. Udah bu. Wais. Kamu sok masak di rumah? Sesek air. Masak batagor. Ya. Asaan tuh, asaan. Udah, udah. Mana? Kurang uyah kata aku. Masih aing asaan, asaan, asaan. Kurang sedikit ya bu. Net, asaan net. Garam. Di mau urang ge mo. Aduh, ieu keur naon ieu? Keur naon ieu? Keur ieu mang euy. Gegero. Heeh, keur gegero. Lain gegero. Keur joget. Gaji joget. Si ganteng. Kan beres ya? Dah acan ah, gening. Dah kieu teh Ah, tidak euy. Agak keringan. Nanti kita MPG. Tuh. Oh. Oh. Nikmat pokoknya mah.